Ya geus mah mangga mangga bunyi we. Diterima. Aya mikir ya naon ieu teh Gusti. Bangga salina nemel di abdi ayeuna. Eh heula diuk diuk. Hah? Diuk. Oh ya, mangga Gusti. Kayak gini aya mah anjing. Babaturan aing eueuh nu normal. Anu tadi celina menet, ayeuna irungna menet. Allahu Akbar. Gusti nu agung. Pungung ngeunah jeung heurikeun batur mah. Ulah ngidu ka batur mah jeung heurikeun. Nya ge aing ngomong kieu. Tong ngidu, bro. Lain kahayang aing mas aing kahayang geus sarua jeung maneh normal. Tapi dalah di kumaha irung aing ieu. Tong ngahina. Maneh ngahina ka aing sarua jeung ngahina ka nu bogana. Lamun maneh ngahina ka batur berarti maneh hayang dihinakeun deui ku batur.